kana manusia teh ti dituna sidik tableg amanah patona. Ka dieuna deudeuhan, welasan, asihan, teu kaopan, teu payaan, medit cap jahe merege hese buntut kasirat. Tempo-tempona lamun lain temponana. Naon teh hayang sedangkeun panon teh ulah satempo-tempona lamun lain pakaian cing karunya kalalaki hei kaum wanita dalam sagede tai disanggrepkeun ku pamajikan mah anger lempes. Geus jadi pamimpin mah ngedon culang-cileung itu tandangan palingeun. Silih hujat dina TV teh nengah bahasa Sunda. Heuh bahasa Sunda lain bahasa entog.